Lur. Ah, ayeuna ieu mah ngecek spot, Lur. Ternyata di dieu teh alus, alus bener asli. Ya, di dieu spotna alus, tinggal itu. Spotna mah. Tah, ieu dapatan. Tadi kapegat hujan, Lur, jam 12. Dieu teh ka dieu teh jam 12 tah. Dadapatanna tah. Ah, ieu, Lur, tuh. Ah, ieu dadapatanana nya. Tuh. Ieu spot alus tah, Ciganitri Gawir. Goblok. Anjing teh kabur. Dah. Aya nu kabur teh. Goblok teh. Ya, pokokna mah tah ieu di dieu tah. Ciganitri Gawir keur alus ayeuna. Aslina tuh. Spotna tah. Tuh. Spotna mah. Keur geunaheun we tuh, Lur. Spotna mah tah. Tah, patokan saung eta tah. Tah, saung eta. Eta saung eta patokannya. Tah. Tuh nu motor di ditu, Lur. Nu motor di ditu tuh. Itu nu motor. Ngeunaheun we pokona mah, nu motor deket, aman. Susukanana lurus. Susukan ieu can kagarap, Lur. Alus we pokona mah, gerde belutna. Isukan poe Minggu edankeun ka dieu. Ciganitri Gawir pokona, Pak. Nu aya bulu hayam tuh, itu bulu hayamna. Ya, saya mah ngabejaan hungkul. Hayang spot alus anu kerap gitu. Di dieu mah campur jeung nu garde, Lur. Ya, di babon oge aya, asal daek ke bujubaranana di dieu mah. Tadi itu tuh. Ayeuna keur alus, posisina keur ngeunaheun ayeuna mah. Di dieu ge sakedeung ngan 3 jam beureunan. Menang lumayan. Ya. Ya sakitu we, ieu mah da mere ieu we, mere info, mere info Ciganitri Gawir keur geunaheun. Mun erek isukan poe Minggu gabred isukannya. Ya, salam sobi, salam dunya. Geunah.